Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah arrahmanir rahim. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu min akhirihil anbiya'i wal mursalin wa nali wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna Allah la yastahyi ayyad riba masalam ma ba'udatan fama fawqaha. Fama alladhina amanu faya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim. Wama alladhina kafaru fayakuluna madha arada Allah bihada masalan. Yudhillu bihi kasira wa yahdi bihi kasira wa ma yudhillu bihi illa al-fasikin. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, silman qata'aka la yadkhulul jannata qati'un yakni tuti akhi. Apa kabar Indih yang baik? Kalian juarsa, juara sararea. Baik hujanan demi jalan keselamatan. Allahumma ja'al sayyiban nabi'an, semoga hujannya bermanfaat. Tidak menjadi laknat dan azab. Hujan itu sumber keberkahan. Karena awalnya hidayah itu seperti hujan yang Allah turunkan. Hidayah itu menembus ke dada manusia seperti air hujan menembus tanah. Tapi catatannya, tanah seperti apa yang ditembus hujan? Ternyata menurut penelitian, tanah itu ada 3 jenis. Ayat tanah lamun hujan teh nyerep. Kunyerepna nimbulkeun pepelakan tutuwuhan yang bisa dipetik hasil di tuai buah. Namun hujan turun mana paping blok sok jadi jukut nuti di pelaknya jadi tanah anu subur, tanah tasik, taat tapi asik. Tasik itu klasik, taat tapi asik, berkelas dan asik. Ayat tanah anu kadua. Tanya nu nyangkrung, hujan turun teh kitu kageleng mobil crot ke batur. Aya tanya nu katilu, hujan turun teh tenyerep lewat aja air. Ada yang tumbuh, ada luput, kumaha menjelma nincak luput dijalikeuh leuleuh. Talamun urang keur ngaji ibarat hujan keur ngaguyur kana kolbu cik. Hasil ngajina jiga kumaha kita bisa tahu dari tanah apa kita dibikin. Jelema teh aya resepna teh pasea weh, berarti eta jelema dijieunna tina tanah sengketa. Tanah nu eueuh sertifikatna. Nah, ketika hujan turun diibaratkan itu hidayah. Urang cek setan tina tanah, kunaon setan teh rek sujud ka Adam? Gengsi dong, holak tahu mintin wa holak tani minnar, masa seuneu kudu sujud ka tina tanah, sobat gitu loh. Oh, jadi tahu kita tuh dari tanah. Matang tong sombong hirup, air rumah satinu tanah mah, pun orang sombong, mana itu dulur yang genteng. Dulur yang bata, dulur yang coet, matang mengarenos tong tarik teri. Tetap dulur orang, isi nyeriut. Nah, Ustaz, nyat tuh kan sarwatinu tanah. Ngan beda, eta menjadi coet, ia menjadi bata, itu menjadi kenteng, tugasnya kayak beda. Mun kenteng hujan, cicing, panas cicing, mangga. Lamun batang geus disimpen dirinya cicing, tara ka mana kecuali dibongkar imahna. Tamun jelema aya parentah salat, parentah ngaji, tuluy teu init ieu jelema bata. Cina ngobrol jeung bata, estilu surat seri sorangan, ngobrol jeung tembo. Songgongnya orang teh turunan kenteng. Tah, tanda hu, ieu mah jadi jelema. Jelema mah tugasna wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Eta mun aya nu teu ibadah teh jelema kenteng. Jelema bata, jelema coet. Ya. Tong gede hulu using dasuk helm. Mintin tinas tina taneuh Allahu Akbar sombong diciptakeun di taneuh. Tutunyuk we gawena teh.
Maka innallaha la yastahi ayyad riba awamua eraen ngagambarkeun kahirupan sok sanajan mabaudotan dimisalkeun tina seekor nyamuk. Keur heula, balik deui ka nu taneuh. Cik mun dibere ilmu ku Rasul melalui para pewarisna, para ustad, para ulama, cik urang nyerep teu anu diterangkeun dina ieu ceramah. Ulah sampai ngajina ngaji brut. Ustad ngomong, ngilu ngomong. Ustad ngomong popotoan. Teuna naon kan? Sugan ka motoan ustad dan asisten masang gaya. Malina motoan sorangan. Kanyawan motoan sorangan di mana ustad? Eta ngeleo. Kunaon sih di foto tuh sok ngeleo. Dagang letah online. Untung ngeleo deng-deng. Kunaon sih di foto teh dengdek, berarti kalian butuh sandaran. Yang punten dengdek kieu. Naon berat sirah? Teu naon kan? Tah eta mah ngajina ngaji brut. Saat ngomong popotoan. Terus nyen status sedang mendengarkan ceramah Ustaz Epi Effendi. At panjingkiran indihiam. Gening apal. Apa tuh ayana Google Map, Pak? Sampai buat ranap komen, eta tadi Tima Yasari ayana di indihiam. Oh, kacape si Ustaz. Langsung, nah tuh ngundang-ngundang, eta Ustaz lagi naik daun kok, belum nyebut hileu. Jadi awap, tenyen status teh, ibu-ibu ayana mah. Ibu-ibu di Bandung, ayo di dia mah, nyasarua. Dulu setelah sholat, setelah wudhu, syukrul wudhu dua rakaat, sholat sunnah setelah wudhu, syukrul wudhu. Ayana nges wudhu, lain syukrul wudhu, tarik toksis, pasang gopro, cetrek dipoto, otw, duha. Keren, otw tahajud. Jangan ping aku karena aku di rakaat kedua edan. Berarti tiap ganti rokaat, tiap ganti setah. Cek babaturan atau lebay. Mau nyo sholatnya status ganti rokaat. Ya foto orang keruku ya. Nyeri awak. Tadi foto saya sampai. Nyeri awak namanya di status. Badanku gak enak. Mani ku masak kok. Gak enak. Rek itu ae hidup teh. Cina naon kan? Nawat-wat batuat-watan. Teu apa-apa, cuman apa-apaan. Hati-hati ah, statusmu menyebabkan amalmu jadi hangus. Berat tau status teh. Mending hubungan tanpa status, mending status tanpa hubungan. Oh, mending nah. Hadirin riwati iman, rahimahumullah, tanah nukah hiji, mun hujan turun teh nyerep. Ya, ulah ngaji teh, ulah ngaji brut, ulah ngaji grig, guru siap tablik akbar masuk ayat cahu. Yang cai, mun awal jadi cua. Eta mah karena oleh berarti ngaji grig muru sesuatu nu lain pahala. Ini ngaji teh ngaji har geuk diuk teh salah doa, bismikallahumma ahya muslim. Waj'alni minal muslim. Ustaz Epi teh iya, kolotot gilingnya, kolotot tak. Kumo hujan kia ngajina, begililah begi ewe. Antara ada dan tiada. Begililah begi ewe, bengetan tinggal sorana. Bahaya, repe ngimpi. Ker ngaji ngimpi, ngimpi nanti ngimpi nyepah deh. Rasaan nyiduhkan utam polok. Padahal kasih oce nunggi giren, cok, ayo oce kada nyiduhkan ini bau kiri. Tan kitu mah ngaji nanti ngaji har balik ngaji panon juga mujair gimana mah panon juga banteng bareng ngaji jeung Ustaz Epi nah bareng panon ngajina sedih kalah nyerep atuh mah nyerep kanu kalah eta teh persis mun bapak-bapak keur jumahan kitu sok toong ku ibu jam 10 mandi jam 11 sarapan
jam 11:30 asup ke masjid, lain sholat, lain intidor, intidur. Tulunya ngantihang, tulunya rande. Tihang teh jadi kapling pang mahal. Tapi kamari mah aya nu jumaahannya. Geus komat sarek keneh, geungkeun jam teh. Tibran sama ustaz, geungkeun. Banyak batur sholat dia sare dikeungkeun. Ka gereja hilang, kabur pangajian, dalik tuh, nah eta jelema pinter dijen ka era mah gabruk ka urang. Ustaz nuhun ku ceramah ustaz abi tibra koplok tuh. Gitu wae sih ya teh. Duh Indonesia, Indonesia. Teu bosen ti orok sare. Hayang disarekeun teh udang-udang. Hayang dimandian ku warga. Dimandian ku Citek, oh hayang. Aya nu ngaji brut, aya nu ngaji jring, aya nu ngaji hel, tan wae SMA ngaji teh ngaji niskeun. Maka sami'na wa atho'na. Dengekeun tuluy taati, hujan turun teh serep, aya kadua hujan turun tapi tanah teh nguyumang we nyangkrung. Dalam Islam tidak boleh mengencingi air tergenang. Nah ustad bising diinum sato, dimangpaakeun di perjalanan urang balik mengbal sok haus teu boga duit, aya cai nyangkrung mah yeuing. Bener saya mah pernah ngalaman. Balik mengbal di Tegal, halodo entak-entakan beli cai teu kabeli. Belama limun di plastikan tehnya. Tapi tahu merahan erang sanus cium minum. Tamu di kihan kan jadi tepuku rasana. Ekstra jos lain. Rating dan puhudir. Tak dalam Islam atau weksan. Nuki tuwe temenan di kihan. Ayo lama aku Islam kiih sangarun anak. Wer nus mengbal te kiih. Di jen tulisan epi epi. Oplah. Lamun tadi jen tulisan di kiikeun kana cai nu nyangkrung ngabudal siga ngagoreng tahu. Terus kunaon sih mun geus kiih teh sok ngabari di gini? Lalaki teh ngaku. Ya. Lalaki sok mun geus kiih teh we piri gini sindrom asupkeun deui. Tak wabi mah kapangi aya kitabna nu kieu teh kitabut taharati, kita butuh teh harti. Ungkat cai beda etikana teka be doa ngangkat leuteun aya doa ngangkat suku doa naon doa asup ka WC Allah maini a'udzubika minal husi wal bais ya Allah aku berlindung kepadamu dari godaan setan laki-laki dan godaan setan perempuan wer keur ngagawe kitu sok aya nu ngarewas iwas wisu bade sarang eena moal moal. Tak beda lalaki yang awewe mah. Bedana naon ustaz? Kunaon lalaki itu kan sok tarik. Karena deket kan Umi. Ustaz ayah kena awewe ke itu kan tarik. Berarti deket kan ampli mata mah ngebrewe. Kan tuluh ngaji wayaki mah lu loba deui. Ini beda. Walaqad zakar wal unsa wa ja'ala bainakuma tabi'atan sata. Lalaki jeung awewe mah beda. Tereh mana nyeun lalaki jeung awewe? Tingali we, loba awewe loba lalaki. Tanda kiamat itu 150 perbandingannya. Tak buru-buru karawin. Sakitu wae hirup teh. GGM ganteng-ganteng mubazir. Seseuh tah beungeut. Mun gawe di Pertamina ka harti mah teu gawe di Pertamina tapi beungeut berminyak. Ya, beda, tereh mana yang lalaki yang awewe? Tereh yang awewe mah cokot adukna, taplok garis, mun yang lalaki mah rada hese rada kudu dibentuk. Tak loba awewe. Si Ustadz ngadahal, naon ceramahna jadi kia, mau urang mana tuh uduna. Nya lelesna ti Allah, salahna nungonan. Dan kanya nuka dua manu nyangklung.
Urang rajin dengan ilmu na bring ka ditu, bring ka dia poe iwe di Mayasari, di dia ke subuh jam 3 aya tu di mana tahajud. Jadi ayannya sok ka ditu gabung urang muhasabah, jadi jam 3 sampai menjelang subuh ada kultumnya. Bring ka dia jibring baroho ngaji ngabring bubar poho. Ya hati-hati ah. Nah, ieu mah ilmuna ayaan manfaat, tapi keur batur keur diri nama kitu we, nato no action talk only, kaka otok kala ngomong beuti kotok. Omdo omong doang, ilmuna mah jago kana eueuh amalna. Tapi mah tanah nu kadua rajin ngan ilmuna tapi lain keur dirina nyangkrung we keur batur. Pake nyembeuhan batur. Ulah, ulah jadi tanah nu kadua. Tatanah nu katilu mah parah. Hujan turun, hidayah diterangkan, agama diajarkan, tapi lewat we aan dar tahum amlam tum dirhum layu. Jika entong mun sato mah celeger guluduk, celeber petir dedod. Aya entong ngebut. Moal aya dilaksanan ka doncrot modal. Jeung sacileubeung-sileubeungna sato nu aya entong geus diparaban ka donitah maot ka bos teh. Has. Tak saya mah tengugut entok. Nah urang tina tangeuh nu mana kira-kira ye. Ngaji ngabring ka ditu ka dia tapi eueuh ilmu nu kaamalkeun berarti tanah beton. Jiga lukut ngomongna jiga nu bener. Nah jam salat subuh teh kaberangan, salat asar kaburitan. Pupurieun subuh kaberangan, asar-asar atuh kaburitan sia. Jiga nu bener. Nah jang teu ngaji eta ka panyingkiran. Alhamdulillah Ustaz salilaya pengajian di panjingkiran tara kok kudu gunung ngaji abdi mah istiqomah. Hayu ngaji ambung sieun ria, mana mah teu ngaji na wae ria bae. Kaulah kitu. Maka tina taneuh urang teh. Tawangi ieu urang-urang ngaji hiji ayat tina Al-Baqarah. Innallaha saestuna Allah. La yastahi teu eraeun. Allah itu pemalu, tapi dalam bab ini Allah gak pernah malu. Malu tentang apa Ustaz? Allah tidak pernah malu. Ayat riba masalama ba'udotan pama pawukoha. Kurang silaturahmi karena ayat itu. Allah te'erahin nyian hiji makhluk ngarana rengit ker contoh supaya jelema mikir kunaon Allah nyian rengit. Lobanu kufur ku rengit. Naon si Allah nyian rengit? Ngahina Allah tah. Bisa tuh nyian suku rengit, nyian panon rengit, nyian beteng rengit. Maha bisa, tongsok ngahina makhluk Allah, sarwa aja ngahina nu bogana. Tapi sabra juta jelema nu beungar tina obat nyamuk. Nu gawe di pabrik obat nyamuk. Pernah wawu jeung nu boga pabrik obat nyamuk, mobilna anu 7, sekian M. Sekali dangdanan 5 jutaan, bati naon tah, bati tina rengit. Urang sok ngahina ka nu reungit, jeung jahat ka reungit. Oh, reungit teh makhluk Allah, tinggal sok diajar ka reungit. Reungit mah nyaan rezekina, terancam atuh. Nying. Nying, eta teh keur survei. Siga urang nganyuk motor kan di survei. Adira asa dirayu. Mun teu kabayar asa dirampok. Nying. Nying. Mun urang gerak unit deui berarti can sare. Cicing ngesare. Cep. Pak. Pucat. Syahid. Keneangan rezeki atuh. Kan aya hadisna barang siapa yang wafat dalam keadaan cari nafkah, dia syahid. Sabar juta ringgit anu yatim sia gara-gara sabok ku urang. Budakna langsung neangan. Si bapa ka mana? Paeh tuna temok. Pamajikanna jadi randa. Sanaho ini nu kitu wae kapikiran tarang talegana. Pemikir. Mantap mun geus umat Islam rajin ngaji ki amunna teu diamalkeun doraka. Ngaji weh, kii di mana wae. Dilarang kencing di sini, di bawah pengumuman baru hangseur. Katewak jelemana, mana panon daging jadi.
Eta pengumuman dilarang kencing di sini. Sada pengumuman lagi di luhur. Abi maki inak hanap. Goblok. Dena tembok. Anu tangkal. Iya lain ihan tangkal. Anu dicarek ku Allah mah. Eta napin tangkal ayah liang nao. Air yang jangkrik, air yang sirem, kumah mun sirem teh keur ngayakeun acara jiga kieu. Ustadna dikiihan palin bau hanseur. Kumah mun kawinan keur hajat, siremna pangantena pingsan. Jupa-jupana bae. Basa tahuna balau hanseur. Cik rasa teh pake tanaji rasa. Aing mah jahat, ongko Islam teh rahmatan lil alamin. Keur salat we keur salat. Allahu akbar. Cucunguk ngaliwat. Aing keur salat cucunguk kana. Mun cicing kene sia keur sujud awas. Allah. Sami Allah. Keur sujud teh ngaliwat teh utang kalakeun langsung. Dorangkat tuh, cucunguk teh bisi jadi rek ngejemput anaknya ke sekolah. Anaknya di sekolah nungguan we. Si mama kemana nya? Soreng indungna teh ditangkarakeun ku jelema. Tangges ganjing kieu mah ulah kikituan teh.